Nu mantak jeung wali masing hade, jeung wali masing hade. Pernah terjadi di dieu aya anu maling motor keur tahun mana, nu hiji dibalikeun, nu hiji makan teu dibalikeun deui, antepkeun bae. Ulah rada ngadoa saeutik, set kunaon nyana teu kebel ngaku ka imah. Hiji nomor kedua orang gelam leungit duit eta mah terus ukur diserahkeun ka Gusti. Gusti, jatuh duit du Gusti, eta jelema nu Gusti pamalingane Gusti nyanggakeun sadaya-daya ngan eta pihak Pak Haji boga kabutuh kabutuhna anu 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 mangga eta mah ngan 2 poe duitna dibikeun ka kula, lain ka Kiai Haji dibikeun ka kula. Tolol teh coba itu pamalingan bloon atuh kunaon duitna dibikeun ka kula atuh kula nu untung kan nu leungit Kiai Haji pamalingan mikeun ka kula nang Allah kan berarti isukna Kiai Haji bebeja.